Aduh, ini jauh-jauh teuing jang Ipan. Ayo, urang Jangan dek dibawa ka mana ambu teh teh. Urang ka Gunung Guntur. Alah, jauh teuing. Ayo. Aduh. Alah, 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 alah. Ini teh. Alah, ieu mah. Ah, tong jambak bujur. Tong di bumi wae jiga magic om. Eh, Gunung Guntur ya teh. Kuat henteu ambu? Ah, aduh capek. Aduh, ayo urang kurang. Yang diganong lah. Ayo ganong atuh. Ah! Ganong. Aduh berat. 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 Aduh berat kamu teh. Ayo, ayo. Ya. Kuat, kuat kamu kuat, kuat. Aduh. Jauh keneh tuh. Jauh keneh. Jauh keneh. Jauh keneh, ayo. Aku batuk aduh. Ayo, Asli jauh mah keneh. batuk. Ayo ngorondang we. Pan jauh keneh ya. Jauh. Alah, Ayo, parah amat jauh pisan. Ayo. Aduh, nanya. Ayo, ayo, ayo. Alah, Urang ke gunung itu tuh, anu Mana, mana? Pokokna mah. Engke entos dugi di luhur, Ah. loncatnya. Loncat? Loncat. Itu bunuh diri ya. Ayo, ayo. Aduh. Alah, Ayo, ya. ayo. Ambu ditipu ya. Ayo. Ku incu-incu ambu, ternyata rek dibawa ke Pang di pasar. bumi wae atuh, kene nyeri Eh, tadi dibawa ke gunung. Aduh. Ya, ayo. Aduh, ya Engal, mah. engal, engal, engal. Ah. Mana ya? Tuh, jauh keneh. Jauh keneh. Jauh keneh. Aduh, ya Ayo, mah. tadi diakon ku Ohan. Angke we. Bersama Ambu Ucuy, Ambu Ucuy. Bersama Ambu Ucuy, semua terhibur. Keneh jang Ipan. Jauh, ayo Ambu. Geus mah dibawa kabur diculik. Ayo. Tadi Tuh, namanya teh ka gunung itu. pasar. Tadi Tuh, teh ka leluhur gunung. itu. Ayo. Alah jauh teuing eta mah. Wios olahraga. Iya teh. Engal. Engke entos dugi, Ambu tiasa ngagolosor ka dieu. Terus Gitu. kumaha golosor? Entos we dugi ka dieu. Ah. Nya wios we. Engal, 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 engal. Ayo. Ini parah nih. Tuh, tebih keneh. Ah, jangan. Tebih keneh tuh 5 kilo deui. Tenang, tenang. Leres. Ah, jangan aduh. Alhamdulillah. Ah, Mang Ipan istirahat lah lah. Iya Gunung Guntur teh mah. Gunung Guntur teh iya. Iya Gunung Guntur Dugi teh. oge nya urang teh lah. Alhamdulillah. Si pula tuh mah. Ah, si pula lah. Mah hebat ini. Ah. Mang Ahmad, Kuat. Ah, jangan. Kuat Oke. keneh mah. Yes, pokoknya mah pamiarsa dugi lah. Ambu teh panya teh rek dibawa ke pasar. Si ngoreng dibawa kabur kabur ke gunung. Ah, ieu mah we boga incu teh. Pamiarsa. Ah, ieu mah Capeknya mah. capek pokokna mah. Capek. Ambu teh capek. Sehat, sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamiarsa. Rampes. Tepang deui nya sareng YouTube-na Ambu Encuy. Tah Ambu Encuy teh ayeuna sareng Gemoy Kru tah. Apa miasa sadayana ibu-ibu bilih bade pesen transportasina nya. Iya. Gemoy Kru aya di Aya, Ambu tah aya di pokona mah Ambu. kontakna nya. Bade elep, bade HIS, bade bus. Oke, Oke. siap. Sip, pokona Si mah. pokona mah incu-incu Oke. Ambu mah motekar kabeh. Amin. Ah, gitu pamiarsanya sadayana. Hatur nuhun, tong hilap di subscribe, like, and share, komen YouTube-na Ambu Encuy. Tah Ambu Encuy teh ayeuna aya di Gunung Guntur nya sadayana nya. Gunung Guntur. Pokona mah Gunung Guntur, lestarikan alam kagipan kumaha Iya, cara teh? lestarikan alam. Teras jaga jaga lingkungan, alam, alam, nya. Ya. Mudah-mudahan dulu urang anu kena musibah cing pulih deui nya. Amin. Cing sabar sadayana, pokona mah jaga lestarikan gunung-gunungnya. Gunung-gunung sadaya di Jawa Barat. Jawa Barat. Tonton terus YouTube na Ambun Cuy. Ambun Cuy. Weh. Kadon ditinggalkeun ambu ieu ku barudak. Ku incu-incu ambu kamana jang Ipan, jang Han, jeung Pak Rahmat aduh ninggalkeun. Ah rineh heula lah di dieu pokona mah. Pokona mah urang rineh heula di dieu. Tuh. Wah, benar ieu mah euy. Enak pisan ieu mah gunung. Wah, enak. Di dieu lah pokona mah nangkring heula. Ah. Alah. Tuh. Enak. Aduh. Aduh. Hatur nuhun Gusti tos dugi ambu teh ieu di Gunung Guntur. Mudah-mudahan tong aya nanaon cing salamet, cing sarerehat sadayana. Jisim abdi ngaturkeun nuhun. Ambu teh ngaturkeun nuhun. Agungna kekersaning Gusti nu Maha Suci ya. Nya ka ibu kalih karama, ka nini aki uyut bao, tukna ka karuhun sadayana, mudah-mudahan cing sararehat sadayana. Tong aya nanaon deui atos. Hapunten, hapunten milih aya lepat gitu. Boh ayeuna lepat tina padamelanana hapunten kasuhun kitu nya. Pokona mah kedah dijagi ya dilestarikeun alam teh gunung teh ku sararea. Dek ku saha deui mun teu ku urang mah dilestarikeun nya. Tah kitu mudah-mudahan cing janten contoh kanggo untung kanggo urang sadayana nya. Hatur nuhun ya. Tos dugi deui di Gunung Guntur alah alamnya endah kieu Gusti hatur nuhun. Alhamdulillah hatur nuhun ka sadayana. Alah ieu mah kamana Jang Ipan jeung Pak Rahmat jeung Jang Han menila ka lami di antosan teh. Nah, tuh di gunung itu tuh di alah ieu mah nikreuh deui ieu mah nikreuh deui. Ah nu penting mah dijaga ka incu-incu ambu, lestarikeun jaga alam. Sampurasun pamiarsa. Sampai. Tah, ambu teh penak sareng saha kurang taros teh nya. Ah, jasa nepangkeun sareng saha teh? Oh, Abi. Muhun. Iki. Iki. Ah, sebagai naon di dieu teh? Sebagai pengelola. Pengelola. Di geowisata. Geowisata. Ya. Gunung Guntur Gunung Vulkanik. Guntur Vulkanik. Iya. Ambu teh jalan-jalannya diraoskeun kieu tempatna batu ararenah keneh aslinya gunungna nepi ka aduh enak. Tah, fasilitas di dieu aya naon wae, ah? Fasilitasna saung bambu. Saung bambu terus? Iya, batu bekas larva ini. Oh, batunya. Bekas larva. Iya. Oh, terus naon? Ilalang-ilalang. Ilalang-ilalang naon? Belalang-belalang. Ilalang. Oh, gitu pemirsa tuh. Tuh. Harapan kedepannya seperti apa nih? Pengen lebih bagus lagi. Lebih bagus lagi. Ya. Nah, ayo bukana ti tabuh sabaraha dugi tabuh sabaraha? Tabuh 7. Tiap hari? Iya. Aya nu didugikeun ka pemerintah Garut. Oh. Pemerintah. Ya. Semoga ya menjaga lingkungannya lebih baik lagi. Lebih baik lagi. Nu penting mah karyawan di dieu sararehat. Amin. Aya rezekina. Tah selain itu teh ambu teh hilap deui. Aya tiasa karaoke atuh di dieu aya warung-warung teh. Aya, pas dia. Oh, aya kantin-kantin. Aya. Oh. Wisata jeep ATV aya. Nah, ambu teh nu nonton di YouTube ambu teh sok aya rencangan sok kana bis. Tiasa lebet teu bis ka dieu? Biasa. Biasa oke Biasa. lebih. Oh, jalan biasa. Jalan biasa. Ya. Naik. Hatur nuhun. Sami-sami. Ah, sehat. Amin. Heeh. Ambu sehat. Ambu sehat. Moal dibekalan ambu. Bekalan. Nonton terus YouTube na Ambu Cuy. Di subscribe, like, share, komen YouTube na Ambu Cuy. Ambu Cuy. Ya. Sampurasun pemirsa. Sampai. Ambu teh ieu teh asa kenal bisa Pak Haji di Cimahi teh leres. Oh, Waduh, ya, Pak Haji. Ketemu Pak Haji orang Bandung. Orang Bandung. Walah, Pak Haji yo, ambu bade tumaros. Ameng ka dieu kumaha ye kesana ya? Oh, ibu-ibu luar biasa Ah, senang. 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 Alhamdulillah tuh. Harapan kedepannya untuk grup Bapak gimana nih ha? Ibu-ibu tetap sehat, tetap Sehat. semangat, Semangat. tetap loba duit. Loba duit. Bukan main nama, ameng nih. Ameng deui atuh, loba Cing. duit mah. Cing ieu teh Pak Haji tereh sasi saum. Mohon. Bade anu didugikan tuh. Aya. Naon tah? Mudah-mudahan Nah. ibu-ibu Nah. dalam menyambut bulan suci Ramadan Nah. disehatkeun, Amin. diseueurkeun artos. Amin. Anu acan aya pasangan, cing aya pasangan. Amin. Aja. Ngomong-ngomong ambu ge hayang aya pasangan. Ayo. Aku pasangannya. Ah. Hatur nuhun Pak Haji sehat. Ayo, grup ibu-ibu ayo. Pak Rahmat jang Ipan leuleus ah geuningan kulilingan teh. Tadi ambu ditinggalkeun. Oh. Itu teh pernah teh di saung di dieu. Aduh, Alhamdulillah. pokona mah. Ayo ah ke urang Boyot atuh da ambuna mapahna Nya atuh atuh da. da boyot. Tinggalkeun we ku abi. Ya ieu geus di luhur Gitu. geuning ayeuna geus dek parareng Parawe ge geus dugi alhamdulillah Ah, ayo capek. ah. Nu penting mah urang sararehat nya. Amin. Gemoy kru nya, gemoy kru cing aya rejekina, Amin. tambah Ya Rabbal rejekina, Amin. gemoy kru sadayana. Pokona Ambu Encuy oge cing aya subscribe na sadayana cing aya like. Amin, siap. Wisata cing rarame deui. Amin, amin, Gitu, amin. pokona Amin, mah. pokona mah. Ayolah, Di subscribe ku abdi sareng Di-subscribe-nya. sekeluarga. Ayo. Ya, Tos siap. sakitu jalan-jalan Ayo. Gunung Guntur Ambu Encuy. Dadah, sadayana. Ambu Encuy dadah ayo. Dadah. Ayo sadayana. Ayo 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 Nuhun, hatur sadayana. nuhun ayo. Nonton, ya. Tonton terus YouTube Ambu Encuy. Dadah. Dadah.